Abdi hoyong diajar ngaji ka bumi Bapa Kiai dipeteleun hirup abdi kanggo ibadah ka Gusti. Abdi widian malihan abdi bekelan kudu rasa kaheman sangkan kenging kabagjaan Kiai nu sae mana jamaah Kiai anu ilmu para sombong ke adiku ilmu nasok diamalkeun rezeki nasok dibagikeun ibadah berkibekeun estu jani dicontoheun. Abdi widian malihan abdi bekelan kudu rasa kaheman sangkan kenging kabagjaan Kiai nu sae mana sombong ke adiku ilmu nasok diamalkeun rezeki nasok dibagikeun